Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anak, buka buku paket pengajaran bab 6, bab 6, halaman 118 sampai 120 hiji, 118 sampai 121 dibaca ya anak-anak, mengenai biantara atau pidato, judulnya Ngajaga Kesehatan. Ya, ada bacaan dalam bahasa Sunda dan terjemahannya bahasa Indonesia. Contoh istilah kasehatan: dokter, ahli ngubaran kasakit lulusan ti paguron luhur. Contoh istilah kesehatan: dokter, yaitu seseorang ahli dalam mengobati penyakit lulusan dari perguruan tinggi. Biantara mangrupa kaparigelan nyarita anu kacida diperlukeun dina kahirupan sapopoe. Pidato merupakan keterampilan berbicara yang sangat diperlukan dalam kehidupan sehari-hari. Hal nu kudu diperhatikeun dina nyiapkeun naskah biantara diantarana. Hal yang harus diperhatikan dalam menyiapkan naskah pidato diantaranya: hiji, urang kudu nyaho saha nu rek ngadengekeunana jeung dina kagiatan naon eta biantara teh ditepikeunana. Satu, kita harus tahu siapa yang akan mendengarkannya dan dalam kegiatan apa pidato itu disampaikan. Dua, tentukan heula temana. Dua, tentukan dulu temanya. Tilu, gunakeun basa nu kaharti ku balarea. Tiga, gunakan bahasa yang dimengerti oleh semuanya. Bagian-bagian biantara: hiji, bubuka, dua, eusi atawa maksud, tilu, panutup. Bagian-bagian pidato yaitu satu, pembukaan, dua, isi atau maksud, tiga, penutup.